Wih, saya nomor baru lah. Waalaikumsalam. Ya, ya, ya. Ya, benar. Oh, di dia di pila kebon kadu. Saha? Wih, biasa bae itu hari musim kadu mah. Nya anu terkenal guys, so kadang-kadang so kenal. Bang, atuh zaman saiki mah masalah kadu be boro-boro ning ustilahna aku menta, Bang. Pugu mah rek meuli ge hera rese. Komo eta make menta-menta segala. Atuh geus teu zaman ieu mah, Bang. Masalah menta mah nya baturan si baturan, tapi kan orang terkenal ke Abang. Iya, iya. Ngerti. Nya ngerti. Iya, tapi kan masalah kaduna kan cuman ngukur menta doang mah atuh rek kumaha urang usahakeun na itu nya bener istilahna di dia di pila loba ge kadu nya ari hayang kadu mah geura ka dieu bae geus datang ka dieu kumaha bae lah ngan ulah menta teuin Bang nya oke nya pokona pintu gerbangna warna putih paling ujung oh geus nya ditunggu di dia Bang yo Assalamualaikum. Ya aing geus 2 bulan tadi gaji ku bos. Pamajikan aing ngadahar naon nya mah gede ka hulu. Naon eureun bae kitu ya aing. We, di mana dia we? Bulan di dieu. Enan bos. Mere gaji tah. Ya sigana tasna pinuh amat. Geus 2 bulan nya urang geus nyandi mah gitu buka beas-beas acan nih guys. Iya we masalah gaji. Ya. Terus tenang bae masalah gaji mah moal tik teh di ieu kan barang nu di imah ge. Ya. Pasti atuh karebi di dieu gawe atuh di kumaha nu di imah. Ya. Pasti dipenuhi, tenang bae. Ngan ieu nek aya tamu. Terus Tadi rek nanyakeun kado. Ieu tamu goib. Tamu anu tidak dikenal. Ya. Wayahna ieu kado. Ya. Komo kemending eueuh keur ayana bae ge. Ulah di aku aya. ya bener. Eueuhkeun bae. Engke begitu datang tamu ka dieu eta. Ya. Ya. Engke batu bejakeun ka bos. Siap Bos di dia di jero di pila. Siap bos siap. Ujarkeun aing nek ngagaji aing. Wah heubel-heubel aing tadi gaji di kitu-kitu bae. Lah aing ya eureun nang rumah. Naon geun? Salah. Tuh, pagar putih tuh. Oh. Ayo putar arah. Assalamualaikum. Bos. Bos ayo. Aya mana? Di jero. Buka. Bos. Ieu lain tamu. Tamu ti luar. Siap. Dan mangga kalabat. Ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos, cager. Oh, heubel amat. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Oh, benar. Umay dulur cager. Alhamdulillah. Sok, mangga cari sama main air kopi. Weh, kopi tilu. Oh, kopinya habis. Wah, nges. Masyarakat amat, Bos. Nya bos teu naon masalah kopi mah urang mah kadiga yang silaturahmi ngan sabari hayang minta kado ika dia Siap. hari kopi mah ditu ge seueur. Teh enak amat orang di dia ngobrolnya. Yuk, orang ngobrol di saung tuh yuk. Ayo bebas ayo Ke saung yuk. bari ningali pemandangan bae ya. Siap. Oh, terus. Oh, Bos. Bagus amat pemandangan di dia. Wah, lumayan. Lumayan di dia. Bos, ari kurung-kurung naon lah. Oh, kurung hayam kate. Hayam Jalu. kate. Ya. Mati ka ayamna. Ada tuh. Itu dilepas. Oh. Keren ya. Sok mangga. Caralik. Cocok amat di suasana bari untuk kado mah di dia ya. Ada ya. Tenang, bae, tenang nyantai lah. Iya, dari pemandangan heula. Biasa rek selfie, rek naon, rek jalan main tuh di bawah tuh enakan tuh tempat pemandanganna. Lain kumai bos kado sesuai dina telepon tadi. Mana sekarang dia buka ya. We, Siap bos. kadio. Yuk. Dan bos. We, Iya. kado
Nu kamari teh aya kana teu. Mesti aya kaduna ge. Kumaha tuh? Siarkeun we. Siap, siap, siap. Ayo siarkeun jalan. Oh. Kepada karosong, Bos. Kosong. Kosong. Yang atas ya, Ri. Pada kosong mah. Ya, ya. Urang mah jauh-jauh ti ditu eta mari bahan eueuh tadi be ngomong na telepon. Kumaha yo? Teu sesuai amat. Tadi bae ngomong dina telepon. Eueuh gitu. Bos Ecot. Jauh-jauh ongkoy mati mancap. Teu para rubuh amat. Ayo balik yo. Bang, kayak nyantai we, nyantai urang ngobrol sambil silaturahmi kan anjang sono. Tenang, nyantai. Wih, nyantai. Diuk bae. Nyantai sore kene. Wih. Oh nyanya diuk dia. Bos. Kadu hiji doang. Wes ten. Kadu di mana ya? Tah, kadu eta. Montong. Kadu montong. Geragak ya. Bagus enggak? Oh, Geblugan. Wih, mantap amat. Nah, iya. Arak bos aing. iya bawa bae. Beuh. Ulah dibuka di dieu. Nya. Coba nyaran di pira kok hiji doang. Bos mah ya naik balik bae. Jangan aya hiji doang kaduna, pajar aing mah loba ieu kadu di dieu. Lain kali mah bos. Dina telepon bae ulah ka dieu, kadu mah aya. Teu palala tanu gitu. Orang mah aya hiji doang. Jauh kula. Bangsa balik we ya. Ayo balik. Mah ya, Bos. Tadi mangakuna ongko, ieu mah aya hiji dibikeun bae. Wis teuing lah anjang sono. Kema nelpon lamun eueuh atuh ngaku eueuh bae ulah janjian teu para rubuh.